nyempelkeun dina danget ieu di dieu teh hiji aya hiji patek handang ti pamarentah Kapayun. Pamarentah Kapayun presidenna saha? Prabowo. Saha presidenna? Prabowo. Patek handangna kumaha? Patek handangna teu meunang. Aya penderitaan abadi. Saha nu penderitaan anak abadi? Ketua RT. Bener tuh? RT itu jabatan derita sepanjang masa. Presiden ngambek nyarekan menteri. Menteri ngambek nyarekan gubernur. Gubernur ngambek nyarekan bupati, wali kota. Bupati, wali kota ngambek nyarekan lurah. Kades ngambek nyarekan kadus. Kadus ngambek nyarekan RW. RW ngambek nyarekan RT. Ari RT rek nyarekan saha, Iroh? Bener tuh? Bayangkeun aya nu maling bagian RT. Nu pasea bagian RT. Nu gelut bagian RT. Pembersih bagian RT. Data BPS bagian RT. Pantarli bagian RT. Tempo Desa menang duit bagian RT. Tapi jabatan kades ge jabatan menderita. Sabab kades mah jabatan kasubingan. Bupati meuli mobil anyar teu ngaromong. Gubernur meuli mobil anyar teu ngaromong. Anggota DPR meuli mobil anyar teu ngaromong. Kades meuli mobil anyar. Meuli mobil pas keluar dana desa. Guyur salemur er sajagat deuleuk ka desa. Arek kamari kaluar dana desa geus meuli mobil padahal meunang ngajual sawah. Padahal padahal aya deui kaajaiban ti ka desa. Cacak-cacak gaji leutik nu menta unggal poe. Kades, ka desa-desa teh sok datang ngaku ormas. Ngaku LSM, ngaku wartawan. Balikna hayang dibekelan. Ari ka kades nuduh-nuduh korupsi. Ari si ai kades sapoe 10 tamu kali 50.000 500.000 sapoe sabulan 15 juta. Si kades dituduh ulah korupsi. Ari si mere duit di mana eta? Bener teh? Tapi cacak-cacak hirup susah. Aya keneh kades nu pamajikanan dua. Bener teh? Tilu ai. Mantake teh kuring mah kades 7 keajaiban dunia. Cacak-cacak hirup ripuh, duit ewe, bisa keneh kawin deui. Tapi ingat, aing jadi gubernur, kades nu kawin deui teu izin ka pamajikan anak, ku aing dipecat. Setiap ayat teban tepokona teh komitmen aing jeung kepala desa saya Jawa Barat neken jeung aing perjanjian. Bener teh? Ulah giliran susah, kapusing bagian nuko, kampanye bagian nuko, dijual kongkorong nuko, gadekeun sawah nuko, tempo jadi menang dana desa boga nu ora. Bari jeung aku kureng nu kolot. Abunya pusing, pamajikan teh loba ngomong. Pemajikan teh baeut nya baeut wae sih teh loba hutang. Sehingga seperti kamu dong, cerah terus, nah cerah terus. Ya teh unggal poe dipang meulikeun skin care. Dipang meulikeun minyak wangi. Tapi ingat, siapa yang menyakiti istri tua, engkau akan kembali dalam keadaan seteruk. Ya, komitmen Bapak naon? Kuring geus nyarita. Pak, Pak Prabowo, gaji RT itu Pak, ada yang setahun 1,5 juta. Hah? 1,5 juta? Iya. Pak Deddy, Kang Deddy nanti ke depan dana desanya diatur diperbesar. Jadi komponen gaji RT dimasukin dana desa. Cek saya teh Pak, minimal gaji RT di Jawa Barat teh minimal 1 juta. Nah jaringan Kang Deddy nggak bohong, kuring jadi bupati 6 tahun katutang gaji RT di Purwakarta geus 600.000.
jadi atuh. Naon sababna atuh sing karunya? RT mah salah tuh. Oh, RT salah tuh. Kadia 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 cek kadia. Pemilihan yang ngeburuna. Aduh. Kadia mah kadia. Aduh, ola make wedding. Eta hontong ka mana? Gusti. Jadi yang namanya deket-deket saha Nani. Nani emang Bu RT? Bu RT. Oh, Bu RT. RT sabaraha? RT 2. RW? RW 4. Desa? Jambu. Kecamatan? Oh, ya. Kabupaten? Sumedang. Aduh, adenya nyebut RW, mucadel udah nyebut RW pi omongan. Aing mucadel makir, aing manges pusing ngurayan cenah gaji leutik, nanam leutik, aing gawe pas sewek, aing mendingan manges embung siapa di RW anu aing. Di mana pengasna Bu RT? Di Cimalaka acara naon? Mang, acara safari cinta. Ini sap itu saparinya, ini cintanya. Eta huntu ka mana tuh bikin apa? Oh, dipake Pak RT. Iya teh huntu, teh dipake. Buntu dipake ngomong eta teh nya ye Pak RT teh waktu di kolong aya lehon eta lehon teh aya bakteria, bakteri teh jahat pisan akibatna kanu buntu Bu RT teh jadi coplok. Si ohangnya gitu coplok untu eta mah menyut susu nini-nini. Tapi iraha itu pika coplok untu mo Bu RT teh. Terus berapa tahun? 8 tahun setengah. Uh-uh. Emang Pak RT sepupu deunya teh rada. Heeh. Ayeuna osok keneh. Osok sekali-kali sebulan sekali osok setahun sekali aduh gaji mayan 150 teh ayeuna tarik naik sabara gaji Pak RT di Sumedang teh sebulan 100 cenah 100 gaji RT sebulan. Nah, Pak Herman atau ieu PJ Bupati Sumedang punten hempeung Bapak ngajabat pangtaekeun. Erakeun si Ai Kujang meni jangkung aja ganti RT cepet. Bener tah? Ieu Pak Herman PJ Bupati Sumedang usul ya ibu-ibu RT ya, derita tiada akhir. Wah, pokoknya kuring berkomitmen lah ke hareup 1 juta lah. Ma'arifu, kan bener keneun teh nya di desa teh urusan bantuan sosial bener keneun. PKH si eta, bantuan pangan non tunai si eta, bantuan kerawanan pangan si eta. Elmino si eta. Ari mah iji teh kabagian-bagian anu maot aya keneh bantuan. Karena harus mampu RT umumkan di tiap RT teh make baligo nu gede bantuan jelema balangsa tapi engke ngadakeun Pak Prabowo jadi presiden menteri sosial nah diganti engke mah pada diganti berku anyar
habis masa jabatan, bener tak? Ulah nyarahkeun ka kuring ayeuna mah. Menteri sosialna lain kuring. Lamun menteri sosial kuring aya bantuan ke, bantuan huntu coplok. Wae huntu dinilai tah. Yang mencoplok 50 juta. Ibu tegambreng huntu, tapi gambreng duit nyamuk huntu we gimana mampu. Aing Pak RT gawe naon? Sabaraha macul di Sumedang buruhanana? 35. Heeh nya. Kadang aya mun minta ieu. Ayo mah. Aing mah karunya teh. Macul sabaraha sapoe? Ya. Kuring ieu rek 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 ka Ece, rek ieu mah urusan ieu. Ece kan Pak RT capek. Heeh. Hayang teu capek meureun. Hayang teh mah baik. Pak RT sina istirahat sabulan kok macul teh bisa macul Bu RT. Nya. Lain ya kuring ka Bu RT nyarita eta Pak RT, Pak RT sina istirahat sabulan kok macul. Meh boga tenaga macul Bu RT. Modalna. Jadi sabulan iya, tong kudu macul. Macul Bu RT we. Mungkin ge sabulan Bu RT dipacul, Pak RT datang ke lembur aing. Macul di lembur aing. Bantuan, hirup mena. Hirup mena jual oma. Eta mera nenek usaha. Ayo curiga ya. Nges di kurima ada kuli macul nanti sampai 150. Kurima 150. Pan beda. Tujuan aja pan lain usaha arunya. Hah? Berarti ini 150 kali sabulan 4 juta setengah. Bayarna sabulan macul liura. Oke? Okay? Jelas kan? Oh, jelas. Lain aing Bu RT beureun geus lanyet. Hah? Geus lanyet. Budang kan Pak RT na geus sok mirep tara. Masukkan istirahat makan baru kuat dan ke bicar nyerang untuk kepada di urat itu di mana nyawa nana oh kepada di wae dan dengerin di YouTube atau ke ayah Bu RT na YouTube ke ayah. Siap Pak RT, siap mirakeun, siap geus nilep ka jeung. Ada urang sunah mah kieu heuleuy nya. Jadi lamun anu ngomong ku Mang Didi kok ngomongnya begitu teh nyaon urang Sunda teh gayana kieu. Terus eta nya mun mun ngabayakeun nyapeo teh Bu RT na ge nya Pak RT teh paling sakit kieu murungkut atuh nari euceuk. Pak RT kudu ngabayakeun euceuk. Kejek teh itu bari-bari gigian teh Pak RT kang peho cenah geus bahaya atuh. Ya, nu bener siapa Pak RT teh geus peho budak kene. Sok sok. Hah?
RT? Ngacung tapi. Oh, kacung itu mana kerek? Jadi aja tuh merek kela tuh. Salah gitu mana? Karak molor. Terus ngaco ngasih aja we naik gitu. Ayo anak sabar hiji. Dua kali kawin terbuka anak anger. Eta dua kali kawin jeung tadunda nu ayeuna. Anjir, rana mah geus dia. Sarung teh geus lain. Aing ngadunda mun aing karana. Ari aja menang ke ujang. Tiduda heula teu menang ke ujang. Oh, keur paraban ke duda. Aing geus jana ka ujang. Ah, ari eta keur si Pak RT keur ujangan ka eujeu, kakara ka eujeu ka wewe. Lain ini kan dua, kan bujang. Berarti kawin karana. Eta geus pinter can si sisi akangna. Akang. Mengajarkeun aja. Can misal can. Rahel kunaon. Oh Rahel. Hah? Baru. Lecet, murid semangat teh. Wah, lah kita pak bayar buat biruan. Nari aja, rame, bukan baik kesurupan. Hah? Rana, Rana, paling ngantuk sama mimangi, murid. Aduh, ampun ding. Oh, naon hatur nuhun geus keun bae. Keun bae dah heureuy, ibu tenang we. Oh, si ibu menerima keun bae dah heureuy. Bener teh? Naon maksud kuring? Pan ayeuna teh keur ngomong di mana-mana, orang cerdas pilih nomor sekian ya dengekeun. Ya, urang bungah teh kudu bodoh lain kudu pinter. Oh, bener teh? Si Ece datang ke luhur ngabungahkan. Kunaan muntuh coplok pan eta. Bungan Pak RT. Kan jadi bunga, bener tak? Kan jadi bunga. Jadi urang bisa kilte jasa jelema baron. Jalan alus, ngahot mik jalan jelema bodoh jelema pinter. Boga tenda alus, anu masang tenda nu bodoh nu pinter. Datang ke dia marake kaos, anu nyen kaos, nu bodoh nu pinter. Dahar guduk dihareup jeung sate, nu bodoh nu pinter. Bodoh. Ayo. Nu pinter mah gawena ukur bisa omon, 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 omon. Pokona, Pak Prabowo jadi presiden, Ece ukurin diberi hadiah. Oke, oke. Kuain Pak RT dibawa ke Maerot. Kunaon jadi baut? Hah? Kunaon? Ente? Emang geus gede? Ku Pak RT? Waduh, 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 beres. Geus ayeuna bunga kan? Aing kana teh Cimalaka, Lalajo. Lalajo ngadeukeutan geus teu bisa deukeut. Heh, kunaon teu bisa deukeut? Tukang ojek bubulu tuh sih sih tapi kalau agak kebagian ada ketan lo tinggi lemah ho alus berarti lah mau loba aja lemah cing cilining Deddy Mulyadi teh lo batu ngewa lu hahaha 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 pokoknya bejakan ke orang lembur paneri ngadukung Prabowo colok nomor 2. Kayaknya segera Prabowo jadi presiden, aing gubernurna meh untuk kita ditamal. Oke. Okay.
Mas Jok, kuring mengesir, kak itu serius Jok, serius Jok. Kembali 15 juta ke biaya nak. Jok, ke beres pilpres, untuna di behal. Halus ya Jok, untuna di behal. Tahun deh. Sabaran sih harga untuk? Nggak, beres pilpres, ya paling dicatat ngarana. Eca dipamelikan huntu anyar. Oke, pokoknya Eca dipamelikan huntu, salaki dibawa ke Maero. Nggak, sumpah. Hei, teman, mau ikan dulu. Beres resep kau ya mau guna merumai gue kan ayam dipoto mana nama to nak mantap pokoknya mah gitunya sing sarehatnya. Percanten ke Kang Deddy kan? Mudah-mudahan ke Payun urang gaduh Presiden Prabowo Subianto. Ulah hilap pilih partai. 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 Prabowo. Prabowo. Gerindra. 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 Kang Deddy. Hatur nuhun, Can. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.